A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Wahwa Abdul minal pasal bitawakuli 35. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa sarang hari itu. Tolabul ilmi sapang bernikah. Abdullah eta lebih utama min ghazwati tina pirang-pirang perang hingga aksarul ulama'i munggu kasaseureunana para ulama. Wal ajru sareng ari ganjaranana eta ala qadri ta'ati natepan kana ukuran kacapean wa nasofi sareng kapayahan. Paman mangka sing sajana sobaro sobar siman ala dalika kana itu ta'ab jeung nasof wajada bakal mendakan siman ladatal ilmi kana kaenakan ilmu tabuku anu ngunggulan ieu ladatal ilmi sairi ladati dunia kana sakakarina kaenakan dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa sarang ari itu safarul ilmi Abdullah eta lebih utama min ghazwati tina pirang-pirang perang hingga asari ulamai munggu kasaseueuran para ulama. Wal ajru sareng ari ganjaranana eta ala qadri ta'ati natepan kana ukuran kacapean wa nasobi sareng kapayahan kariku. Paman mangka sing sajana sabaro anu sabar siman ala dalika kana itu ta'ab jeung nasos wajada mangka bakal mendakan siman ladatal ilmi kana kaenakan ilmu tabutu anu unggulan ieu ladatal ilmi sairo ladati dunya kana sakakarina pirang-pirang kaenakan dunia. Wa huwa saraitu ta'alum nasafal Abdulun eta lebih utama minal ghazwati tina pirang-pirang perang indah asari ulama'i munggu kasaseueuran para ulama. Wal ajru sareng ari buruhna sareng ari ganjaranana ala qadri ta'bi eta ala qadri ta'bi natepan kana ukuran kacape wa nasobi sareng
tafutu anu bulan iladatal ilmi sairolada di dunia kana sakatarina kaenakan dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa sareng hari itu ta'am sabar ta'am atulun eta leuwih utama minal ghazwati minal ghazawati tina pirang-pirang perang hingga aksaril ulama'i munggu kaseseueuran para ulama. Walaju sarari ganjaranana eta ala qawli ta'ali natepan kana ukuran kacapean wa masosi sareng kapayaan. Paman mangka sing sajalma sobaro anu sobar iman ala dalika kana itu ka'abdin nasob. Wajada maka bakal mendakan simpan lada ilmi karena kaenakan ilmu. Tafutu anu kumpulan ilada ilmi sairo lada dunia karena sakatarina kaenakan dunia. Salajana wa huwa aqlun minal ghazawati sanyana perjalanan nyupri ilmu teh sanyana tolabul ilmi teh eta teh lebih utama tibatan perang. Yaitu sebagian ulama ngarioskeun bahwa nyupri ilmu teh leuwih utama tibatan perang. Cenah kitu. Jadi sebagian ulama ngarioskeun daripada perang utama kene neangan ilmu. Cenah kitu. Sabab di antarana mata kajadikeun bagian dunia jeung akhirat teh ku bogana ilmu. Bisa benerna ibadah teh ku bogana ilmu. Ku apal ilmuna dina ibadah. Bisa benerna salat, bisa benerna babacaan salat, bisa benerna migawe sholat,
dina rukuna, dina sujudna, dina iktidalna, dina tahiyatna, sanes kastana kupeda boga ilmu. Itu. Jadi lebih utama kene neangan ilmu daripada perang. Sebagian ulama dia tawisna alamatan kajadian kabagjaan dunia tapi ka akhirat kupeda boga ilmu. Jalma boga ilmu bari ilmu na manfaat kaya jalma teh bakal menang ganjaran, bakal dipasihan ganjaran kalawan ganjaran teh tiasa nuturkeun ka alam kubur. Eta diantalisna ta bakal ngocor ka alam kubur, bakal nuturkeun ka alam kubur di mana-mana geus maot diantalisna ilmu manfaat dari di alam manfaat. Itu. Mata ayat sebagian ulama nyarioskeun bahwa utama keneh neangan ilmu daripada perang. Itu. Walaju ala qadri ta'ati ayatuna neangan ilmu nyata ukuran kasapean, ukuran kapayahan, ukuran kasape jeung karibu. Ari masalah hasilna ilmu antara sedikit jeung lobana eta mah ukuran kacapean jeung kapayahan dina perjalanan neangan ilmu. Itu sabab al-ujub bi qadril masyaqah ari hukumna ukuran kacapean. Itu ari hukumna ukuran kacapean. Lamun tidak mau ogenan misalkan guru ai digawe na dinas mah itu pasti guruna ogenan rada gede. Itu contoh majul lamun wae di Bogor di sub sampai kalau pasti guruna paling agung ogenan sakadar 50.000. Tapi lamun ke asas itu pasti 100.000. Itu pasti 100.000. Kemudian dalam ditambahan diisukur bahwa kuatnya sakadar diisuk tapi kalau ditambahan ketiga WHT kartu buku kudu dengan catukul naga sawah itu ya tuluy bari ngopi tuluy maju nanti buaan bari ngobrol itu tah kali kekadian tambah geus guru lagi dikurangan gitu. Guru lagi dipotong dari 10.000 jadi yang umur 40.000. Sebab tempat capek digawe lagi dan kaburu ngopi, kaburu kudur, kaburu ngobrol segala rupa dina waktu berdigawe. Maka guru naogenan moal pati gede beda jeung jalma anu dinas anu taminas dina nalika digaweuna. Maka guruna bakal beda jalma anu digawe tadi bari kaburu kaburu ngopi, kaburu ngobrol. Itu. Jadi segala naogenan guru mah ukuran kacapean. Itu guru ukuran kacapean. Begitupun dina anak ilmu wal ajru ala qadri ta'wi wa nasabi ari hasilna ilmu antara saeutik jeung lobana eta ukuran kacapean. Ukuran capekna perjuangan diri urang pikeun ngahasilkeun ilmu. Sebab bisa hasilna ilmu teh lain ujuk-ujuk, bisa ngahasilkeun kana ilmu teh lain ku waktu anu ujuk-ujuk, lain di salatul ada lain nya harita kaji atau bisa lain, tapi memerlukan proses, memerlukan waktu, memerlukan perjuangan. Itu sebab segala kemudian hari ini kehidupan mah ngabutuhkeun perjuangan. Itu perjuangan dan doa. Berjuang sambil berdoa. Itu karena bukan hidup kalau tidak ada perjuangan. Itu segala kemudian diperjuangkan. Namun sebelum berjuang, pasti
geus hirup gitu. Itu jadi dina sagala pokoknya rek dina tuangan nyarek dina ilmu rek dina pagawean butuh perjuangan. Dina dahar urang teu ujug harita aya hareupeun tapi kudu izin heula dikobong yang samu dan wadahna dengan samu geus beunang kudu dibawa canaan geus samboga deunna neangan deunna gitu. Teu cukup tuluy warga geus boga samu teh kudu dibuatkeun samuna. Tahu lamun ditinggalikeun unggul moal jadi warga itu perjuangan. Oh, perjuangan. Begitupun orang yang ada yang pertama orang di bumi masing-masing, di lembur masing-masing, muru ke pasantren, di pasantren lain cici, ya di pasantren lain mondok, di pasantren tentunya tapi ngaji bari mondok, itu salah dari mondok mah, dari tujuan mondok mah, kali kenal banget sana, mondok orang lain mondok kan bahasa sekiranya sama. Balik kamana, balik mondok teh kawangi, hari wengi teh nawe teh dua kisah gitu yang balik mondok gitu. Eta mah bahasa unggul manapun hari makna nama berbagai makna gitu. Urang datang ke pasantren dari pasantren dari cici urang teh ngaji nya tuluy ngapalkeun tuluy berjamaah saneskan tenang sagala rupa aktivitas di pasantren urang dilaksanakeun nepikeun ka hikmahna urang dilaksanakeun saneskan tenang. Wah lamun dihitungkeun kana kacape mah urang cicing di pasantren teh capek bae gitu. Tapi capekna lain capek sagala capek digawe unggul tapi capek perjuangkeun urang pacarana hayang ngasilkeun ilmu. Itunya batur geus misalkeun urang can bisa panas dina pikiran pirang urang teu bisa batu bagi akhirna harana samsam. Batur geus tamat dunia urang panas acan, batur geus tamat sorok nya urang acan panas, batur geus tamat sorok ya kumaha carana urang hayang here tamat. Itunya mikir urang kumaha carana ya. Diwali urang nambahan waktu berkapalkan itu ya batur geus tamat alfiah urang bingung can tamat ieu kakara gimana 500 bet itu barang teh imah kabogo geus ngadaguan geus ngajak kawin itu sebetulna cita-cita can tamat alfiah mah can moal kawin sebetulna ieu 500 bet keneh wah bingung ya bingung. Ya hari kamu geus ngajak kawin itu hari ulang cita-cita hayang aman heula alfiah sebetulna alfiah kadara 500 bet bingung ieu hari diputuskeun pirang budak sia seunang deui itunya hari diputuskeun pirang budak sia seunang dimulaikeun ka urang teh tadi teu gesek nang gesek tadi itunya jadi masalahnya itunya lain-lain pun anu dia tapi jodoh anu dia itu dina larasan supaya eta lain pun kuat tapi jodoh anu kuat sanajan geus disampe di buku mahabinan ai watan supaya maaf kalau jodoh anu kuat lain pun kuat itu jadi orang teh ya kudu ngarasakeun itu capek dina ilmu capek ringkuh dina wajah nya gimana mana keur ngaji keur masantren keur ilmu papangih jeung kacakean papangih jeung kariku papangih jeung kasusan papangih jeung kabingung papangih jeung kahesean wajah sing sabar nya ngaranna dia perjuangan kudu anu enteng kabeh anu itu. Tapi setelah hasil perjuangan orang maka pasti orang bakal papang izin kemenangan itu. Maka ulah senang-senang di pasar paling tempat senang-senang
itu lain tempat bersenang-senang di pesantren, tapi tempat berjuang kurang diberi hasil ilmu. Walaupun anu nggak bisa sama lain jalan, tapi bagian Gusti Allah. Tapi orang perlu nyari itu. Sebab hakikat babagan atau numpang dina syariat. Hakikat Gusti Allah syariat aturan berjuang itu berjuang ngapal itu sanes kasana. Itu sebab eueun pinter ngaji ladang cicing nya eueun boga ilmu bari ladang cicing kabeh ogenan ladang perjuangan berbagai perjuangan dilaksanakan. Itu paman sobar ala dalika wajada ala talqi saja paman sobar kana eta kacapean jeung karibu jeung kapayahan maka ada jalma teh bakal mendakan kana disebabkeun kaenakan ilmu kaneunahan ilmu di mana-mana geus berhasil mah urang moal karasa capek nya betul ka urang di mana-mana geus hasil mah kana ilmu da geus tinggal elana geus papagi jeung anu disebutkeun kaenakan ilmu maka anu aya tinggal kenangan itu baheula mah masakan urang hayang saksi teh nya ladang lapangan itu ladang pohogahan nya kadang-kadang aya poho katumpul ku ngapalkeun itunya kadang mandi poho katumpul ku ngapalkeun itunya kadang berjamaah ke poho katumpul ku ngapalkeun itu tah ayeuna mah karasa jadi geus boga ilmu mah karasa enakan itu karasa manfaatna karasa barokahna. Oh, jadi susah-susah dahulu baru kemudian bersenang-senang. Itu nya ulah senang-senang dahulu baru kemudian bersusah-susah dibalik. Jadi saya jalma anu sobar dina kacapean keuniangan ilmu nya sabar urang kapalkeun budaya bisa sobar itunya kapal budaya bisa sorot budaya tamat judian budaya tamat sobar urang terus juang kapalkeun itunya sebab kalau jalma anu bodoh di alam dunia aya wehan jalma anu sungkahan anu embungan anu turunan ari bari mah teh amal saleh dapat mah rajin ngapalkeun ari urang nya curma otakna pikiran pas-pasan dengan tuluy ngapalkeun tepat lain oh tinggal tambuku sairi dan sairo dan dunia sanyana ladatal ilmu teh sanyana kaenakan ilmu teh eta teh kumpulan kana sakaraina kaenakan dunia di mana-mana geus kapanggih jeung kaenakan boga ilmu jeung kaenakan ngamanfaatkeun kana ilmu tah eta teh kaenakan eta kumpulan kana kaenakan dunia itu dibandingkan dengan loba duit itunya loba harta itu loba pakaian tapi orang bodoh maka enaknya loba ilmu tapi loba harta gitu. Dibandingkan dengan loba pakaian loba harta loba duit tapi bodoh dibandingkan dengan jalma anu boga ilmu tamu dikene jalma anu berilmu itu dikene jalma anu berilmu itu mata kaenakan ilmu mah unggulan karena sakabeh kaenakan bangsa dunia sabab kaenakan bangsa dunia mah kan saling contoh ayeuna dahar punya rencana teh aya peuting nya tuluy aya sambal tuluy aya asin mulai dari kol itu penting. Tuluy ayam nanti, ayam berbagai macam balang ayam, itunya tuluy sayur ayam itu dan sebagainya. Pasti kawasan nikmat teh dina nalika dicapai dina cangkang. Ya, kawasan nikmat teh sakadar dicapai dina cangkang.
anak pun geus lebat kana patuangan mah teu karasa nikmat. Jadinya ieu karasa. Karena kalau dahar itu jeung peuteuy jeung asin dan sebagainya tak bisa ngerasakeun kana enakna eta dahar teh nalika sampai dina cangkang. Ketika geus leungit mah itunya ada karasa nikmat dan dikuat itu lain nikmat. Jadi dikarenakan dunia mah kadang-kadang sakadar salibat harta unggul itu beda jeung karenakan kamanfaatan sabab bari kamanfaatan ilmu mah bisa timbulkeun kabagjaan kasana di dunia para di akhirat. Itu di dunia bisa ngamalkeun kana ilmu, bisa ngarasakeun kana barokah ilmu, bisa tambahan kana ilmu jeung sanes-sanesna di akhirat meunang kabagjaan dina ganjaran urang ngamalkeun kana ilmu. Itu kan mata ngawan cerita kamari mah dina tafsir dina nalika Nabi Sulaiman ditahmili ku Gusti Allah di antara tilu nyaeta harta, jabatan, jeung ilmu lan Nabi Sulaiman beri ilmu dina alasan beri ilmu dina ladang beri ilmu wahirna jabatan beunang harta jadi orang terkaya. Itunya. Jadi tong hariwah nya urang rasa tong bingung kumaha disebut geus dilebur urang teh kana naon usaha. Nya pamajikan para panaon disebut geus dilebur nya sawahe sajema aya kalana sampuna di EC nya salah tukang bisa sarung lamun ngalong teh kumaha jan keuna geus gawe para naon teu acan sawi mondok nenek kok suka sini di para penawar kita ikut sekawin di para kulku, ya para kulku itu ya kira bisa sarung kira kalau bisa sarung di para penawar kita pasian sarung sini pasian kulku itunya jadi ulang isi jadi sandiwang itu kurang kan kalau kurangan bisa sarung harus bangga kita menjadikan mempunyai status santri itu karena santri itu orang pilihan itu orang terpilih jadi harus bangga walaupun penumpang bisa sarung kayak menanyanya jangan dasar dari artinya supaya kita berjumpa supaya penumpang bisa sarung jangan dasar dari itunya pengalaman ayah menanya seperti itu jangan bisa salah saya dasar dari itu dasar terus saya jawab dasar terus kalau misalnya pasti dari bisa salah itu misalnya dari dasar mereka bisa nanya itu kamal santri jawabnya dasar bang dasar dari dasar terus sampai panjang itu yang ciri khas bisa sarung itu ciri khas bisa sarung tak pede kemana-mana lagi bisa sarung itu walaupun terkadang sakapun jadi sehat jadi nahan santri tapi di masa yang akan datang kita akan jadi orang yang mahal yang berharga. Di masa yang akan datang kita akan jadi orang yang berharga, kita akan menjadi pemimpin di masa yang akan datang. Itu yang disebutkan beliau gereja pemuda dan sekarang adalah pemimpin di masa yang akan datang. Jadi orang harus optimisnya bahwa ayunan bisa saling suka menganggap bisa itu sebab sekarang bakal jadi suka dari saling dari itu kan beda dengan yang bisa saling dari suka sekali di mana-mana di sebelah itu sama masing-masing dalam apa-apa bukan tentang jadi saurus saparina ulama saurus sebagian ulama ta'aruf bi ilmu teh lebih utama
bisa hasil jeung salibna kana ilmu kumaha kacapean kumaha kapayahan kumaha karibu kumaha kasusah kumaha kaesean kumaha berjuang-juang dina kaesean tali kaurangkeun nyaho. Tapi jalma anu sobar mah nalika papami jeung kacapean ingat papami jeung karibu keur ngaji keur masang saya lagi meuteun bekal nu ayeuna urang puasa gara-gara ieu meuteun bekal papami jeung kalaparan sobat. Nya sabab salihah urang ripuh pasti bakal papami jeung kaserangan. Itu jadi nyokotna kana dongeng si kabayan mah lamun keur nanjak teh sok seuring sabab bakal papami jeung ulun lamun keur ulun sok seuring sabab bakal papami jeung nanjak itu orang-orangnya lamun bersusah Allah yang sedih itu sok bakal papami jeung jadi wajada ladal ilmi tamuru sayyid ladal dunya sayyid ladal dunya kaenakan ilmu mah unggulan kana kakarina kaenakan dunya itu jadi lebih utama keneh manggihan kaenakan ilmu daripada ngarasakeun kanikmatan dina kaenakan dunya komo lamun buah-buahan ilmu boga dia Allah tambah lumayan itu saat itu kita dinarasan artikan pengawasan orang-orang yang manfaatnya susah waktu pribadi umumkan kanggo sadayana anu saena mudah-mudahan ngajantenkeun keberkahan amin lepatkan mudah-mudahan Allah yang punten eta dina kabuluan mati pribadi sakitu Allah